Me, lain menta cai menta cau kakara cenah kakara kakara menta isuk isuk kakara menta duit nomor berapa merek geus sabara urang sabara kali tingali nginglesnya bisaannya naon bisaan nyewaranna teh maneh ning tang punya kenyon tah tingali eta teh tadi na kandungan teh naon dahareun cau cau dua siki tingali mah ngambil sendiri lain pamere aduh tingali ngeunah kene naon teh peuna kopi ngeunah amis teh itu das kopi heeh aya nu hayangeun teh naon aya nu hayangeun ini nini heeh ka maneh teh saeun nini nini hayangeun na rene nini hayangeun teh kabitaeun karena ranu ngakong rentet tumpukan ener-eneran teteh tumpukannya oi hayangin teteh tingali unar ener gaji didempes mali unar ener naon.